FN Recording Studio Jakarta mempersembahkan Sahibul Hikayat dalam bahasa Sunda oleh Ki Balap dengan mengambil cerita Tukang Bakul. Aya hiji awewe geulis terang kana geulis. Eta awewe keur mah geulis katamah bisa ngaji. Teu daek katemong pameunteuna lamun lain ku salakina. Teu bisa katemong Pak anggota badannya terkecuali oleh suami. Itu hiji awewe patuh sieun ka Allah. Lamun teu salah sim kuring meunang ieu riwayat tina kitab Zuratun Nasihin. Ai salakina tukang bakul terang kana bakul. Tukang boboko, loa, hihid tah anu aya tah dieu tadi geber-geber. Ai pamajikanana sobar tawakal ka Allah. Pala hadiri. Ai tukang bakul dagangna ka pasar lamun geus meunang sakilo beas balik. Asal meunang sakilo beas mulih. Ditaros ku bojona, saur bojona Kang. Naon sababna akang lamun geus meunang sakilo beas balik? Dijawab ku salakina kieu basana neng. Sok sieun teu kaboro salat berjamaah zohor. Kahiji, nomor kaduana akang teh nyaah ka neng, neng beusi lapar manten. Eta hiji lalaki ku patuh kana urusan ibadah. Lain sieun kapeneurian waktu zohor, sieun kapeneurian berjamaah zohor. Ai urang sok berjamaah lamun salat osok. Syukur we. Pala sadere. Anu akhirna kumaha? Tiap dinten ngan kitu we eta si jalmi teh. Asal menang sakilo beas mulih. Sebab sieun teu kaboro salat berjamaah zohor. Barang dina hiji waktu pala saderek ieu si jalma teh tukang bakul, tukang boboko, can meunang beas. Aturan geus balik can bisa balik. Ku sebab can meunang beas. Pamajikanana aturan geus dahar can dahar. Salakina aturan geus balik can balik. Eta pamajikanana apa daekeun ceurik awong-awongan atawa nananyakeun katatangana salaki kuring di mana ayana henteu. Kulantaran sobar tawakal ka Allah asup we ka kamar sadere. Aneprok di kamar bari ngadua ka Allah Gusti. Muga nyalametkeun kacaroge abdi. Gusti muga nyalametkeun kacaroge abdi. Gusti muga masihan kasobaran kacaroge abdi. Aturan tos mulih teu acan tiasa mulih. Ngadua ka Allah Pak, hiji istri anu sobar tawakal. Panai urang mah nya sok teu kaopan telat saeutik nya bunya. Hawana teh ambek we kacaroge. Kaunggal tatangga ge meuni sok nananyakeun. Ya mang teu manggih bapana barudak. Keur naon kitu geus beurang kieu can mulih. Ai salakina dulur anu aya di pasar lantaran can meunang beas. Ceurik deui ngadua ka Allah. Gusti muga masihan kakiatan kacaroge abdi. Gusti muga masihan kasobaran. Aturan abdi tos mulih ayeuna teu acan tiasa mulih. Kapaksa eta si tukang boboko teh salat berjamaah zohor di masjid nu aya di pasar. Barang beres netepan para sadere sobar we tukang boboko tawakal ka Allah. Teu kacaritakeun si tukang boboko, kacaritakeun pamajikanana nu geulis nu aya di imah. Aya rombongan pamuda-pamuda. Cek rombongan pamuda-pamuda barudak eta nu boga imah teh geulis. Ngan teu bisa nemongkeun pameunteuna lamun lain kasalakina. Ayeuna aya kasempetan salakina eueuh balik. Beuteungna lapareun. Urang bawakeun kadaharan, mau tidak mau jelema lapar moal teu kaluar, temong kageulisanana. Pikiran pamuda ieu. Bener cocok cenah Pak. Kuring ge hayang nyaho kana kageulisan eta awewe. Maleser kadaharan eta barudak pamuda teh anu marahal. Eta kadaharan teh dibawa ku pamuda nu karasep ka imah nu geulis. Barang dongkap ka bumina eta barudak pamuda nyangakeun uluk salam, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nemalan di jero we sadere sugan katemong henteu. Punten we cenah nu kasep pamuda-pamuda aya naon dongkap ka bumi teteh teh aya naon? Jawab pamuda-pamuda nyangakeun oleh-oleh hatur lumayan. Suami teteh teu aya mulih. Bilih can barang dahar mangga katuangan nyangakeun teh. Kumaha eta nu geulis diperhitungkeun. Sanajan beuteung aing lapar aing kaluar tanpa izin teh nu jadi salaki dituntut aing ku Allah. Teu sanggup tanpa izin ti salah. Jeung aing cacahan jeung nu lain mahrom suraseri kumaha hukumna. Ah lapar mah lapar we cek nu geulis teu sanggup. Nemalan we di jero ngirim surat keluar. Nu kasep pamuda katampi ku dua panangan ngan cece sanes nampik canak deui we kadaharan. Sanaos akangna teu mulih ge patuangan mecekap sama sekali. Marulih deui we barudak pamuda teu nenjo buuk salamar-salamar acan. Sumawona kana anggaotana eta nu mulih. Eta awewe tanpa izin ti salaki teu wani keluar. Ai urang sok kitu ibu sadayana. Derek dak we urang mah nya. Heueuh ibu ngaku kabehan di Bogor ge kitu. Tanpa izin wurak dak bae. Ieu mah henteu. Laju salakina ge bener ai itu mah secara urang. Pantes teuing pamajikan sok tara menta izin urang ge sok neor. Pamajikan mah ngap-ngapan urang mah gapleh sapeupeutting. Terkadang ngoloyor ka bioskop. Bener gitu? Ieu mah tukang bakul pamajikanana keur mah geulis kata mah sobar bener lalakina oge. Kulantaran hayang meunang beas kapaksa ieu si tukang boboko ngider. Mawa tanggungan anu sakitu gedena Pak, loa, boboko, nyiru, cecempe, macem-macem. Ngaracak we cipanona turun sedih. Sambil manehna sedih, inget we kana maca sholawat. Allah, Allahumma sholli ala nuril anwar wa siril asrar wa tiryaqil agyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil athar wa ashabihil ahyan adatani amilahi wa ibdoli. Gareot gareot teh lamun tos nyanak eta sholawat mutar tingalikeun bandungkeun Pak. Bandungan. Allahumma sholli ala nuril anwar wa siril asrar wa tiryaqil agyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil athar wa ashabihil ahyar adatani amilahi wa ifdoli. Kulantaran kesang luut leet panas si tukang bakul teh ngareureuh handapeun tangkal korma. Ngear be maca sholawat sedih hayang geura balik ka mana ieu ngider Pak. Ai barang nyileuk ka belah wetang aya gedong 7 tingkat. Ai nu boga imah geulis lengoh. Ditenyo gidigna meuni gidig ringit. Ditenyo lengkahna lengkah perak kepatna meuni singkertip. Cek nu bohong teh mah metak ti soledat kutu ti jalikeuh tuma. Geulis. Gedongna mah 7 tingkat. Kadenge suara tukang boboko manggil babuna bibi. Suara saha ieu ku raos-raos teuing. Duka teuing cenah nen bibi mah teu gaduh reureungeun. Geura bibi kupingkeun ieu. Ngear we si tukang boboko teh Pak. Ya Allah, bibi itu geuning tuh jalmina. Mana nen tuh keur ngiuhan. Oh leres tukang boboko. Bibi panggil cing neng rek balanja kitu. Panggil ku si babu, "Mang, ka dieu, Mang, dieu." Alhamdulillah. Cek tukang boboko aya 2 liter mah ieu. Sagala rupa ge ai rajin mah aya we. Gareo tanggungan dibawa Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Calik mama. Sanes ibu nu rek balanja mah neng cenah. Ai nu geulis di kamar ayana. Urang laporan heula nya mah, mangga cenah ibu. Neng ulah. Tukang bakul tos aya di payun, mangga bade balanja mah. Alasan tanu geulis. Pokna teh bibi bejakeun ka tukang bakul neng teu damang. Ai meser mah bade. Wayahna we ka tukang bakul teraskeun we kalebet tanggungan canak kitu bi. Kalayor si babu teh, mama kula. Punten we neng teu pati damang, ai balanja mah bade. Piwarang teras we kalebet tanggungan di canak mah. Masya Allah. Cek tukang bakul menyadagang ka jero imah bibi. Alah wayahna we mamang kudu nulung kanu butuh, nalang kanu susah. Wayahna we aduh cilaka ieu. Ai teu daek hayang geura balik ya hayang geura meunang beas. Ah, paboleh buat geus lah, punten korosak beu dibawa ka jero. Tanggungan. Datang ka jero gedong tukang bakul ngahuleng we. Ye kunaon aing jadi masar di jero imah ye. Asa ngimpi. Mamang, tunggu di sini ya. Iya, Bu. Laporan deui si babu kanu geulis neng mangga tos aya di lebet ayeuna mah. Alasan deui bae. Mamang, neng damang teu damangna teh wales. Nyangkin repot teu tiasa mapah-mapah acan. Wayahna wae ka tukang bakul bibi teraskeun ka kamar. Masya Allah. Balik deui si babu mah. Mamang, neng teu tiasa mapah. Nggak bisa jalan cek Malayu. Piwarang teras wae ka kamar mamang. Masya Allah. Kamar mana bi? Kada gelo menyadagang ka kamar. Mangkaning tanggungan kaloa-loa segala. Waduh. Wayahna we mama. Aduh, ai teu daek aing moal meunang beas. Ah, paboleh buat geus. Punten korosak be ka kamar. Eta datang ka kamar bingung tukang bakul asa ngimpi asa ngalinur kunon jadi aing ngider ka hareupeun tempat tidur. Mangga we tanggungan ngabegeg we hareupeun ranjang geura pikiran. Eta nu geulis barang nenjo tukang baboboko geus ka kamar luncat nubruk panto cetrek ngoncikeun panto. Si horeng nu geulis bogoheun tukang bakul teu ngeuh. Nu metak urang oge wayahna nu metak dina pangajian awewe jeung lalaki nu lain mahram sok dipisah beusi teu ngeuh model kitu. Alah Pak Ustad pan abdi mah budak tarawan keneh ngahiji ge jeung aki-aki nu geus kolot sapirakuna. Heueuh ai maneh mah nu parawan moal bogoh ka aki-aki beuting mah aki-aki meletet bae ka maneh kitu. Saha nu nyaho? Bener ya banyak. Ieu ge tukang bakul teu eueuh si horeng nu geulis bogo. Bogoh. Ai pokna teh nu geulis mamang Banjar Karang Panglayungan Anyar Pinangi. Ti mana kawit dayeuh maneh tempat ngancik panyicingan mamang? Tungkul wae tukang bakul. Nemalan ti belah kulon. Oh, ti paling kulon tos lami mamang icalan. Ti ngongora. Amek meureun. Sugan ngareret ka nu geulis najis tungkul we. Mama, hampura we nengnya. Ai ieu boboko sabaraha artos mama? Alah 100 neng, 200 we nya mah. Alhamdulillah. Cek tukang bakul ngagemol aing balik ieu. Titah 100 make rek mayar 2. Ieu loa sabar duit mama, 200 neng, alah 400 we nya. Alhamdulillah. Kipas ya kipas hihid dah. Sabaraha mama? Alah paling ge 25 nen, 50 nya mang. Alhamdulillah. Sadayana dileuwihan bae. Cek nu geulis ayeuna mah kieu mamang, neng balanja moal tanggung, satanggungan BKB sabaraha ye. Mun cara duit ayeuna mah paling 5 ribuan neng. Alah 10.000 we nya mang. Alhamdulillah. Mangga nyangakeun sing awet di angona geulis, mamang nampi artosna. Cek nu geulis moal waka dibayar, neng rek nanya heula, mamang lamun geus dibayar nek terus ka mana mang? Ye cek tukang bakur nek balik. Ai kitu. Cek nu geulis mang sae bobo heula we sakedap mah. Tukang bakul teu eungeuh tetep we ngajawab, mamang mah tara hees ti beurang neng. Mamang mah sok keliling we cenah ngider. Tara tunuh mamang mah tara. Alah si mamang mah kos budak leutik. Teu daek sare ge sare-sarekeun we cenah mamang. Ye cek tukang bakul ai molotot bae kumaha heesna. Teu tunuh mamang mah henteu. Alah si mamang mah meuni teu ngarti cek nu geulis. Terus terang we mamang neng rek blak-blakan mah. Blak-blakan naon cek tukang bakul. Kieu mamang neng teh saleresna. Hoyong bobo sasarengan jeung mamang di dieu. Hayang bobo sasarengan mah kumaha yeun hiji lalaki nu iman. Barang ngadenge kecap nu kitu eta awewe hayang sare babarengan kumaha si tukang bakul lalaki nu iman ka Allah ngucur cipanon ceurik. Basana geulis mamang mah asa rapet bumi jeung langit. Naha anjeun teh syukur kana kanikmatan ti Allah dibere kageulisan sakitu geulisna. Gedong sakieu mentereng kalah kanek wani ngarempak larangan Allah Gusti geulis mamang mah teu sanggup. Sampai paeh mamang teu sanggup. Alah mamang paeh mah kumaha engke. Daek henteu. Keukeuh tukang bakul mamang teu sanggup ngarempak larangan Gusti. Suka keneh paeh mamang lillahi ta'ala. Mamang paeh mah kumaha engke daek henteu. Keukeuh tukang bakul teu kersa. Hiji lalaki nu iman. Anu akhirna eta nu geulis ngagoda terus-terusan ka eta lalaki. Ana bereset sataranjang mabuleungkeukan. Bereset sataranjang. Kumaha ieu si lalaki peureum? Peureum si tukang bakul. Mun urang ngabeunta eta. Peureum. Sieun ka Allah. Mun urang ngabeunta. Tukang bakul mah peureum sieun ka Allah dulu. Mamang daek henteu lillahi ta'ala sampai mati tidak mau. Tetep pinter nu geulis. Cek nu geulis lamun mamang embung ka neng nek dicilakakeun ku neng. Pikiran tukang bakul sot cilakakeun gelut wani aing. Nyilakakeun kumaha? Mamang lamun embung ka neng, neng rek jejeritan cek nu geulis. Tatangga neng moal teu dararatang, aya naon aya naon. Ku neng rek dibejakeun mamang belegug ngider asup ka kamar. Ayo. Wah. Wah, bahaya deh. Babak belur geus aing ieu. Tatanggana moal ngarti, eueuh di dituna dagang ka kamar. Wah, berabe. Ya awewe pinter ya awewe. Neng, pan mamang mah dipiwarang ku neng ka kamar sumuhun. Piwarang ku neng. Ngan lamun mamang ngalaksanakeun kana kahoyong neng salamet, lamun embung tenyokeun ieu. Tatangga mah teu rabeng. Aya naon ku neng rek dibejakeun eueuh ti dituna belegug ieu jelema asup ka kamar ieu. Ayo. Waduh berabe geus. Cilaka cek tukang bakul. Geulis. Cek tukang bakul ulah waka jejeritan, insyaallah mamang sanggup ngan hoyong siram heula. Piraku mamang kesang luut leet kudu sare jeung nu geulis. Oh jadi mamang hoyong mani heula neng. Heuh teu nanaon da aya kamar mandi. Hayu geura bubuka. Pakai celana buntung, kaos buntung, diasupkeun ka kamar. Cetrek dikunci, bibi besi lolos kunci. Tukang bakul lain hayang mandi pala saderek ngajerit maratan langit muntang ka Allah lain hayang mandi neangan jalan. Kumbung ngarumpak larangan ti jero hayang kalu kitu lalaki nu iman mah ai ti urang mah lain ti luar hayang ka jero. Wah, anak pamajikan mah ditinggalkeun. Bener gitu bener. Kasebelasan setan nyerobot Pak. Tukang bakul mah ku sebab kasebelasan iman Islamna kuat ti jero hayang kalu urang mah lolobana ti luar hayang kaja. Wah, berabe. Pala saderek teu aya jalan ka pasar dibongkar ye. Mun cara ayeuna mah internet. Bongkar. Hanyat bisa kana tingkat anu kadua. Dina tingkat nu kadua sama sakali teu aya lawang ngunci kabeh. Kapaksa manehna gagarayangan kana tingkat anu katilu. Nu katilu tingkat sama sakali teu aya lawang. Manehanana naik deui kana tingkat nu kaopat. Barang datang na tingkat nu kaopat teu aya janela nu molongo, teu aya panton nu molongo. Langsung kana tingkat nu kalima sampai ka tingkat nu katu tetep teu aya lah, teu aya lawang. Ngan aya lobang angin, terang kana lobang angin. Erang-erang. Ieu erang-erang teh ageung Pak, gede. Besar cek Malayu. Diuji ku tukang bakul lamun aing asup kana lobang angin bisa asup. Ngan iragagna ka handap Masya Allah moal kurang ti 250 meter. Oh. Keur mah eta imah luhur 7 tingkat katambah jurang ka belah ditu. Batu teu aya naon-naon. Diperhitungkeun ku tukang bakul acak-acakan awak aing. Kumaha perhitungan kasebelasan iman Islam daripada aing hees jeung nu geulis tanpa pertikahan suka keneh ngarag-ragkeun maneh lillahi ta'ala. Kasebelasan iman Islam kuat Pak. Suka keneh ragag daripada hees jeung nu geulis tanpa pertikahan. Kitu nu iman. Geulis hampura Gusti muga ngahampura dosa nu ageng jeung nu alit tega dulur ngaragragkeun maneh. Gusti muga nang tayungan muga netepkeun kana iman Islam abdi lol soloyong kolema. Kokolemaran tukang baku ragag tina era utusan ti Allah malaikat langsung. Allah ngutus malaikat, malaikat sangat tukang bakul. Manusia nu iman ka Allah urusan Allah Pak. Lamun manusia nu teu iman ka Allah itu bukan urusan Allah. Kolemar, kolemar, model dihapit ku malaikat, ieu ragag model aya ragag lalaunan pan model. Kolemar, kolemar, sakumaha kahanap datang teh kos manuk eunteup, celek we kana batu. Persis manuk eun, sugan ngajolongjong, sugan rieut sama sakali. Alhamdulillah Gusti, Gusti mah kawasa. Ragrag sakitu luhurna Gusti nyalametkeun, alhamdulillah abdi salamet. Nu geulis teu iman anjeun ai kitu mah ka Allah geulis-geulis. Cek tukang bakul arokaya aing salamet ngan tanggungan tingaleun. Waduh, berabe tanggungan. Si horeng nu geulis nangis pajeng babu, bibi ka mana ye si mama duka teuing neng. Coba dipilari terus sama sakali teu aya. Ai ditempo teh kana janela, ya Allah bibi itu geuning tuh dihanap geus aya. Mamang teu sangka si mamang aya dihanap mah. Hiji lalaki anu bener-bener iman ka Allah. Jalan mana mamang? Nemalan tukang bakul ti handap kana erang-erang. Bingung kana erang-erang. Neng kakupingna cenah kana erang-erang. Bingung bibi mah. Mamang hampura neng dunya akhirat. Si horeng hi mamang mah hiji lalaki anu bener-bener iman ka Allah. Mamang ai teu kersa mah bobo jeung neng teu naon-naon cek cek nu geulis. Da neng mah ngajak oge lain sabenerna keur nyoba kana kakiatan iman emang terhadap Allah. Teu naon-naon teu kersa mah mamang ngan ieu tanggungan bawa yeuh. Nemalan tukang bakul neng jariah wae. Mangga we ikhlas mamang pake sadayana neng. Jariah we. Ngengkrek we manehna balik. Daripada menang duit kalah katanggungan di jariah. Dijariahkeun ikhlas mamang. Sebab mamang ngaran-ngaran asup maka kamar deui teu sanggup neng sieun dikerem deui. Ngengkrek we. Coba lamun model urang ge kitu. Duit nu aya minangkana isuk pageto ah dibawa ka ketua masjid ye kebangunan Pak mangga we ye daripada kukuring dibalik dibalik di mas mung sok sieun dipake cepenope di anu. Sok sieun pake gaple mung uing geus jariahkeun bagus lah. Benar gitu benar. Hop jariah bae daripada kuring ka kamar deui mesin dikerem deui. Hop kuring jariah bae kana duit daripada ku kuring dibawa deui mah duka ka mana bawa ieu duit bakal datang. Bener gitu. Tapi dijariahkeun mah geus puduh nyangsang. Leres kitu nya Pak. Tukang bakul tanggungan tingaleun, baju tingaleun beas teu saleter-leter aja. Ngucur we Cipanon inget ka bojona ngahariring sapanjang jalan emut ka nu geulis kieu ngahariringna. Danati wa qadilna kikal badri ajmala fadhola puadi fil hawaqi mudhalila. Kitu bahasa Arabna. Ai sunana kieu sunakeun ulah. Duh neng geuning teu nyana geulis lir bulan purnama jadi buah ati anami dedeh kabina-bina mun teu emut kana qadar tinangtos ana teh sasar. Aduh neng masing kasobar emut ke nasib jeung qadar. Kitu we tukang bakul. Yen teuing aya nu ngagoda nu leuwih geulis ge inget we ka mana si kucrit mah di imah. Teu kagoda henteu. Danati wa qadilna kikal badri ajmala fadhalat puadi fil hawaqi mudhalila. Duh neng geuning teu nyana geulis lir bulan purnama jadi buah ati anami dedeh kabina-bina mun teu emut kana qadar tinangtos ana teh sasar. Aduh neng masing kasobar emut ke nasib jeung qadar. Ngeunah pantainya Pak. Daripada lagu awi ngaramat mengenahan teh cek urang ge lamun memeh sare ngawihan mana budak di tempat tidur ngeunaheun eta. Barang dongkap ka bumi hampir waktu maghrib. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eta nu geulis ti anjing candahar beuteung kosong. Sugan jamerut bapak. Eta mah nu geulis. Keur mah geulis meunang dangdos alangah elenge Pak. Bari pupuntayangan kacaroge. Deudeuh teuing engkang neng hampura dunya akhirat bilih aya kalepatan. Gusti teu dahar sapoe eta moro salaki mentak pikabitaeun. Damang kang alhamdulillah tos tuang neng teu acan. Lapar meureun. Ah lapar henteu teu lapar henteu kang sedeng we cenah kitu. Ku sobar tapi lamun urang kaum ibu di urang wah culak panto joget geus. Ayuh modar ku aing. Eta mah nu geulis ih ku sobar ditahan we amarah teh kalah ka ngabebenyokeun. Kang ai tanggungan ka mana? Cek tukang bakul neng ulah loba omong ai urusan tanggungan mah kumaha engke we tos salat magrib rame lalakon tanggungan mah. Oh jadi rame kang pabeulit geus deh tanggungan mah engke we dibejakeun ku akang tos salat magrib. Hayu ah sakedap deui ge urang salat ye. Cek nu geulis kang salat oge sok sieun teu husu. Ai di dapur teu ngebul mah. Nya cek salakina kumaha atuh teu aya olah keuneun geulis. Kieu cenah kang. Sanaos teu aya olah keuneun ge urang ngengejoan we cenah nya. Cek salakina neng keusik eta mah jeung batu. Sumuhun da ieu mah keur lalagaan ieu kang mamasakan. Atuh moal empuk-empuk 3 tahun ge. Kumaha empukna? Sawios kang da ngengejoan. Heueuh atuh neng. Dituruban ku boboko meuni asa jiga nya nye nyangup ah. Ngebul beseeng nya. Bener we cek salakina regreg urang salat yuk. Terus netepan magrib berjamaah jeung salakina. Barang beres berjamaah eta salat tatangana pareum lampu. Neng bibi pareum lampu nyuhunkeun seuneu geulis. Katingalina si neng mah olah keneh sumuhun bibi mangga we nyanak nyalira. Da teu dikunci abdi mah kapameng nuju wiridan. Punten we atuh neng mangga bibi geret teh dibukakeun panto. Barang dibukakeun panto leuleus si bibi teu bisa leumpang. Sangu bodas ngagolak tina asupan ieu dihandap meuni sakumaha kasur Pak. Ngeburia we sangu teh jeung daging meunang ngeuretan. Intan surullah yansurkum. Dauhan Allah lamun sia nulungan kana agama aing pasti aing nulungan cek Allah. Kadaangan ti surga dibahekeun kana asupan. Urang modelna lamun bener nulungan kana agama Allah ieu masjid nepi ka anggeus karena Allah ikhlas. Allah teu bingungeun rek ngadatangkeun rizki duka ti mana bae. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Rizki nu teu disangka-sangka bakal didatangkeun ka jelema anu bener-bener nguruskeun kana agama Allah. Atuh si bibi meuni gogoakan neng ya Allah ya Rabbi. Ai boga milik ka bibi meuni teu noel-noel. Ieu beas bodas amat neng ti mana balanjana neng. Wah cek salakina berengsek ye si bibi ye. Neng nyinirin nama kita tuh si bibi. Sabalikna bodas ieu teh. Neng si make ngengejoan ye. Aduh isin amat ye si bibi nyiniran. Bibi ulah loba omong ti kolong balanjana. Aduh neng da nya atuh ieu daging galede teuing geulis ngeureutana wah batu moal salah cek salakina ye. Waduh. Be moal empuk dagingna hese. Ulah-ulah riweuh-riweuh bibi. Neng neng be keukeuh. Atuh nu geulis jeung salakina siling sedekeun we kang. Ayu teh angkeut embu ayu ka ditu ah. Akang mah isin alah neng mah komo kang. Neng sih ngengejoan. Isin ye. Ayo neng mah moal isin, akang nu isin mah. Neng teh kawajiban akang. Cik ka ditu teh angkeun ku neng, neng mah moal isin. Gogoreng we akang teu naon-naon. Senang akang digogoreng. Bejakeun akang keur teu maju usaha beku kitu batu ge dikejo terus kitu hayu kitu dah. Eta nu geulis pokoronangan manehanana bari ngucur cipanun bibi ulah diopenan rumaos neng mah jalmi teu gaduh bi kumaha atuh da teu gaduh nanaon neng ya Allah ieu engal daging arageung teuing neng bibi piraku aya daging bi ka dieu geulis barang dongkap leres kadaangan ti surga ku Allah dibahekeun sebab berkeluargana bener-bener patuh nu geulis lulus ujianana kajen teuing beuteung kosong aya nu mere kadaharan teu wani tanpa izin ti salah tidak berani keluar tanpa izin dari suami. Salakina kitu deui lulumpatan ngudag-ngudag sebab sieun tinggalin salat berjamaah do kitu batur mah. Di Mekah ge nepi ka ayeuna kitu jam 10 geus lalumpatan ka masjid 2 jam deui. Ai urang mah ibadah ka Allah unggal poe waktu restan anu dipake. Nek kumaha meunang pitulung atuh ti Allah ibadah ka Allah waktu restan anu dipake. Geus kadenge bedug kalah ka ngopi dulu. Kumaha engke we salat lohor mah restan ngopi. Aya nu ka pasar heula. Hayu aya nu dahar heula. Geus nepi kana jam 2 lain buburu ka masjid ngarokok heula. Kumaha engke we salat lohor mah restan ngarokok. Beres ngarokok aya keneh bae nyeuhil heula. 2:30 kakara Allahu akbar. Restana waktu nu dipake ibadah ka Allah. Batur mah jam 12 waktu johor jam 10 geus datang. Eta ngaranna cinta. Teu beda urang ka Kabogoh, Kabogoh mesen di Cililitan atawa di Lapang Banteng jam 12. Ai bener cinta mah jam 11 urang geus nongkrong di Lapang Banteng. Tapi lamun janji Kabogoh nu dipake ka cinta jam 12 urang datang jam 3 bener moal? Laksana moal? Neuh ibadah ka Allah hayang menang pitulung unggal poe restan waktu nu dipake. Mana bisa rek meunang. Bener ya banyak. Laju salat ge make kaos kutang we Allahu akbar. Sarua jeung ngajak tinju ka Allah eta. Ka pasar teu wani make kaos kutang ai ibadah ka Allah make kaos kutang. Allahu akbar. Laju salat ge garabag-garabag teu puguh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Malikum malikum. Ngurok dok deui. Ibadah garabag-garabag menang pitulung ti Allah moal. Dagang garabag-garabag menang duit moal. Nyemah ka tatangga garabag-garabag manggih dahar moal. Moal. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Je mamang nyabanya neng. Wayahna we mamang dines ye. Ngurok dok deui. Cai ge moal manggih sia. Lamun nyabah hayang menang dahar kudu kumaha cing, sing nyaho kana waktu. Memeh asa kejo urang geus datang. Nah, cocok. Ngobrol pikasediheun morengkel urang. Pihawatireun mau tidak mau nu boga imah ngayakeun persiapan saaya-aya. Sebab ieu jelema memeh asak sangu geus nampura bae. Kira-kirana manggih dahar moal. Nah, urang oge lamun hayang menang pitulung ti Allah sim kuring ngabejaan. Lamun subuh jam 4:30, 3:30 urang kudu geus datang. Memeh waktu kudu geus da. Neangan pikasediheun urang hubungan ka Allah. Si beungeut ku cai mata kadanan bari ceurik menta dihampura ka Allah Gusti menta rizki anu seueur. Gusti abdi anjing terek ngeteng kangkung terus serang we blak-blakan. Muga sing untungna gede, pasihan nu halal anu mangfaat Gusti. Dagangan abdi muga sing dipake karesep ku sadayana dulur abdi umat Islam. Osok menta kitu osok. Anak abdi muga sing saroleh hatena. Ti peuting lengas lengis sangkan urang menang pitulung ti Allah. Kitu atuh. Benernya Pak? Tah di Mekah mah kitu. Eta ge nu geulis mun cara sakola lulus ujianana. Laju salakina ge bener deui. Aya nu geulis ngajak bobo suka keneh ngaragrageun mah. Tuh, lulus ujian. Pamajikanana teu dahar sapoe salaki teu mawa naon-naon daek maseaan henteu. Sobar we tawakal ka Allah. Kadaangan ti surga ku Allah dibahekeun kana ase. Tah dulur-dulur sadaya. Anu kuat teguh keimanan ka Allah nu Maha Kawasa teh kitu Allah anu baris nang tayung. Tah urang oge bapa sim kuring ngaduakeun ka masyarakat anu aya di lingkungan RT 13 RW 04 Kalurahan Galur, mudah-mudahan cita-citana laksana ieu Masjid Nurul Islam, mudah-mudahan banjiran ku sodakoh jariah ku para saderek alit maupun ageng sangkan mudah-mudahan laksana masjid urang tiasa katingal Pak saena insyaallah ya alam pembangunan mudah-mudahan. Tah dulur sadaya hayang anggeus ieu Masjid Nurul Islam hayang bener hayang hayang getol kana salatna hayang lamun ku sim kuring dibere jampena daraek wayahna panjang setik menyepenya daek nurutan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma maksakeun heuh sakitu we jampe aksakeun sampai di mananya Pak. Tah mudah-mudahan geus ti sim kuring sakieu bae, mudah-mudahan jadi pamatri oge di mana para saderek perlu ngupingkeun setel bae radio ka Agustina para saderek insyaallah ku Bapak Hamangku dilaga sim kuring meureun pasti disetel di pamancar Agus tina. Tah eta jampe ulah poho-poho sakitu we ti sim kuring lamun hayang anggeus Masjid Nurul Islam maksakeun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.